Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil meharap KPU nibadan sanksi tandas ka oknum anu ngarempak protokol kesehatan nalika prak-prakan hambalan pilkada kalawan Walatra. Pihakna medalakeun panggeuing kalawan tinulis ka sakumna bakal calon kepala daerah anu digeuing ku Mendagri alatan ngarempak protokol kesehatan nalika pendaftaran pilkada. Setutas rapat koordinasi babarengan jeung gugus tugas percepatan penanggulangan COVID-19 Jawa Barat, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun, pihakna medalkeun panggeuing kalawan tinulis ka sakumna bakal calon kepala daerah di Sakuliah Jawa Barat anu kungsi digeuing ku Mendagri alatan ngarempak protokol kesehatan anu salah sahijina dipapayasan ku arak-arakan nalika daftar minang ka calon kepala daerah. Pihakna madungdengkeun eta pasualan jeung Mendagri tur Kapolri sangkan protokol kesehatan salawasna dilarapkeun keur nyinglar klaster pilkada di Jawa Barat parabeurang. Eta gubernur anu dilandih Emil nandeskeun taya kagiatan anu ngaubkeun warga anu tingrariung kawas konser dina prak-prakan hambalan pilkada di Jawa Barat. Dirina miharep KPU leuwih tandes lebah nibankeun sanksi ka oknum anu ngarempak protokol kesehatan dina hambalan pilkada anu bisa mucunghulkeun efek jera. Dirina miharep pilkada di Jawa Barat sukses timimiti prak-prakan administratif tur tanggungkulan epidemiologi. Oleh karena itu ini jadi pelajaran, kita akan merapatkan dengan Kapolri dan Kepala Mendagri yang sekarang itu salah satunya membahas penguatan protokol kesehatan yang sampai terjadi namanya kluster pilkada, yaitu kluster yang datang dari kumpul-kumpul berkerumun. Tapi kapera beberang, tacan ayah bakal calon kepala daerah di Jawa Barat anu katepaan COVID-19. Lianti nalingakeun klaster pilkada, gugus tugas Jawa Barat keur memejehna nitenan klaster kulawarga. Ari Patali jeung klaster industri mimiti ngurangan, satu tas dihangkeut ke nana kasapukan keur nitenan pagawe, satu tas balik ti tempat gawena. Pihak nage satekah polah ngageing masyarakat sangkan nyorang prak-prakan 3M, nyaeta make masker, kukumbah leungeun sarta ngajaga jarak, kalawan jumlah dengda anu dicangking ngahontal 100 juta. Budi Hartati, Bandung TV.